Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Enggak, ini urang teraskeun ngaos halaman 38. Bismillahirrahmanirrahim. Ini masih fadilah salat sunnah. Hadis saterasna nyaeta wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min 'abdi yusalli fi baitin mudlimin bi ruku'in tamin wa sujudin tamin illa wajabat lahul jannatu bila hisab. Sanes matarmin. Tamin tarmin. Ya tarmin artinya naon? Jalan di Jakarta. Jadi cek Kanjeng Nabi hadis saterasna keutamaan dina keutamaan salat sunnah. Teu aya deui hiji jalma, hiji hamba Allah yusolli anu salat fi baitin, jadi tempat atau rumah ya, mana bahasa Arabnya baitin ya rompok. Di tempat lah rumah mudlimin anu poek. Jadi sengaja sholat dipoekan. Nah, sepi lah. Maka ketika kita sholat dina tempat sepi atau poek teh nu ningali hanya Allah dan para jin mesti ningali misalnya malaikat. Nah, sholatnya tersebut biruku'in tamin, rukuna kasempurna. Sempurna itu ya bacaannya sempurna, lebih lupa misalkan kamu lamun cenah sholat tasbih mah baca tasbihnya berapa. Kalau sholat sendiri silakan untuk apa ngamalkan sholat tasbih. Bacaannya kan sabaraha loba pisan sampai 13 itu 4 rakaat. Biruku'in tamin wa sujudin tamin, oge sujudna disempurnakeun teu kawas entog papacok atau bebek sok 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 sama ayam dan sebagainya. Kita ruku sempurna illa wajabat lahul jannatu, kecuali dia teh wajib ka eta jalma jannatu lebet ka surga bila hisabin, teu aya perhitungan deui, teu aya hisaban deui, artinya udah langsung asup bae. Itu keistimewaanna salat sunnah. Tapi lamun cek Kang Junaid mah kade salat sunnah be wajibna ditinggalkeun. Wajibna mah kan wajib, ah sunnah bae eta keutamaan empat teman, wajib mah leuwih-leuwih kan gitu. Wajib mah leuwih-leuwih. Salat sunnah sunnah kabeunang. Nya artina kita bisa pilih gitu ya. Dah sunnahna malas, yang penting mah wajib gitu aja. Ini mah untuk tingkatan kita mah geus wajib sudah dilaksanakan, tingkatkeun deui tambah sholat-sholat sunnah. Ari bahasa padilah teh ieu mah jang pemberi motivasi supaya semangat gitu. Semangat ibadah. Oleh oh, oke lah ayeuna mah dibere emeng-emeng heula. Kaditukana mah ketika kita sudah tahu sudah ikhlas akan nungturkeun gitu. Nah, dengan sendirinya orang secara istiqomah ngalakukan sholat sunah-sunah, nah, ulah mikiran pahala tadi dakhala jannah bi ghairi hisab. Tetap orang lillahi ta'ala karena Allah ta'ala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam jeung ngadawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam shalla arba'a raka'atin bihaitsu la tarahun nasu faqad bari'a minan nifaqi wal kufri wal bid'ati wad dhalal. Cek Kanjeng Nabi saha jalmana anu salat 4 rakaat bihaitsu la tarahu. Jadi makna jeung bahasa Arab bedanya. Lamun makna aslinya bihaitsu la tarahu sakira-kira la tarahu teu aya nu ningali hu ka eta jalma anu salat annasu manusia saorang oge. Urang salat 4 rakaat kira-kira di tempat anu teu aya nu ningali manusia sahiji oge. Faqad bari'a. Jadi benar-benar orang lamun cek urang mah khalwah atau menyepi lah seorang orang kira-kira. Ada misalkan orang-orang anu keur menjalani tasawuf apa menjalani ilmu sufi tirakat di tempat-tempat ya, di hutan-hutan itu aja nu ini tidak kan. Kalau sudah tahu ini mah pahala. Ataupun kita menyepi di punya kamar tersendiri, ada wali-wali Allah tuh banyak yang istiqomah Jaga lilin lah. Jaga diri bisa beda deui. Menjaga diri kita mah tirakat naon caranya. Nah, untuk terus keluar tina keduniaan heula kitu nya. Urang ka Allah Subhanahu wa taala. Modelannya khuruj anu keliling sebenarnya mah itu intinya mah kan meninggalkan dia tuh benar-benar niat ibadah, silaturahmi, ninggalkeun model boga HP teu dibawa, kontak apa untuk keluarga tidak dibawa. Dia sholat sunnah di apa tingkatkeun taklim na belajarna dan sebagainya. Cuma kan istilahnya ada saja orang-orang mah orang-orang kita lah banyak yang berpikiran negatif padahal mah bagus ya. Gitu. Banyak itu mah, Pak Haji. Banyak misalkan di pihak MWC dan sebagainya banyak yang melarang ini sesat dan sebagainya, ini teu meunang asup. Pak Gubernur saya pernah bahwasanya daerah Kecamatan Karang waktu itu pas di masjid kita Karangasem, Pak, orang-orang itu tuh anu hurufnya menuju musafir, dia sedang di Masjid Karangasem. Nah, setelah itu ada informasi rapat lah golongan MUI dengan Polsek dengan dan Ramil di Masjid Karangwangi. Saya juga DKM ke sana, ngobrol lah gini-gini, rupanya mah ditolak sama ketua MUI-nya di barang-barang tidak boleh. Akhirnya kita sudah 3 hari mau pindah, golongan yang musafir tuh mau pindah ke Karangwareng atau ke wilayah Karangwareng dulu ya Pak. Ditolak, akhirnya langsung ke sana. Tapi di saya mah sudah gitu di Karangasem. Kampung ke kampung musyawarah. Akhir nama seperti itu. Artinya kita lihat ibadahnya, malah saya melihatnya ibadahnya tersebut malah kita kalah. Setiap jamaah dia itu aktif. Artinya sebelum jamaah, oh, ayo nguprak nguprak nguprak. Ya itu bagus sebenarnya kita dukung. Jadi oke lah lagi musim-musim teroris. Akhir nama aliran tersebut mengapa dari pimpinannya tuh supaya kita legal gitunya. Akhir nama membawa identitas masing-masing sebelumnya ke pemerintahan desa, izin ke kecamatan. Itu dia tuh KTP-nya dijejer ke anu milu rombongan apa sih? Seperti itu. Jadi sebelum mengecap itu jelek dan sebagainya kita harus tahu dalamnya dulu. Nah, intinya mah kan tidak boleh berpikiran negatif. Nah, itu saha jalmana anu salat di tempat anu sakira-kira teu aya anu ningali manusia satupun, faqad bari'a minan nifaq, maka sungguh dia ini bebas daripada munafik. Wal kufri jeung kufur, wal bid'ati malah bid'ah juga dia bebas dari bid'ah, wad dolal oke dia tidak apa bebas dari sesat atau sasar. Sudah pasti ibadah karena Allah, karena tidak ingin dilihat oleh manusia. Artinya apapun perbuatan ibadah kita sabisa mungkin tidak ada urusan dengan manusia, lillahi ta'ala gitu. Berusaha seperti itu, tidak ada urusan dengan manusia. Artinya ketika kita sudah lillahi ta'ala, mesti ada urusan manusia, tidak akan rasa sakit hati, tidak ada rasa berat hati. Namun cenah kasinggung manusia urusan naon, saya mah karena ibadah karena Allah. Pernah diceritakan kan kiai dok diundang ku muridna sakali dongkap cenah, Pak Kiai teu jadi. Isukana diundang deui, dongkap deui kiaina teu jadi deui. Isukan sakali di nista madya utama teu jadi deui. Ieu budak lamun cak urang mah kan dalak-dak ieu. Muntap nemen ka kiai ngundang baru gitu mah. Cak muridna teh kumaha deh, geus artina murid lah atau tetangga atau kumaha. Pak Kiai geuning diundang ku kami di Bobodo teu nyewot. Urusan jeung nyaneh naon kan gitu, bahasanya kan gitu, urusan jeung nyaneh naon. Ya kan saya yang mengundang. Saya mah datang ke sini tuh karena Allah, karena mengikuti perintah Rasul. Ketika ada undangan wajib datang. Kan gitu. Jadi tidak sakit hati. Kita ketika sudah datang sudah mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Itu lamun cenah urang mikir kana keduniaan mah sakit hati cenah mun budak teh. Galak, kan pikiran seperti itu. Itu sebisa mungkin kita berusaha untuk lillahi ta'ala, jangan ada sakit hati. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Jeung Kanjeng Nabi ngadawuh sallallahu alaihi wasallam, man shalla qabla al-asri arba'an harramahullahu ta'ala 'ala nar. Saha jalmana anu salat memeh asar berarti qobliyah asar, arba'an 4 rakaat. Qobliyah asar 4 rakaat santosna azan berarti sudah masuk asar qobliyah. Qobliyah asar 4 rakaat tapi dua-dua, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Harramahullahu, maka Allah ngaharamkeun ka eta jalma anu salat qobliyah asar 4 rakaat ala nari, asup kana neraka. Jadi artinya haram masuk neraka berarti karena surga. Seperti halnya ahli surga itu ya haram karena neraka. Ketika haram memang istilahnya ada kisah anak soleh gitu untuk menyelamatkan ibunya, anak soleh ahli surga, ibu bapakna ahli neraka gitu. Karena anak soleh kan dina hadis Kanjeng Nabi, idza mata ibnu Adam ya inqata amalu, di antarana waladun solihun yad'ulah. Nah, ketika anak soleh tersebut mencari ibu bapakna, akhirnya ada di neraka, akhirnya terjunlah ke neraka, maka diharamkan masuk neraka, neraka ge teu ngabeuleum gitu. Nah, di sini sing melaksanakan sholat qobliyah asar 4 rakaat dengan lillahi ta'ala, maka haramallahu, Allah ngaharamkeun ka eta jalma ala nari, asup kana neraka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, jeung ngadawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla ba'dal maghribi rak'ataini qabla an yatakallama kutibata fi illiyin. Saha jalmana anu salat ba'dal maghrib berarti ba'diyah maghrib. Teu aya qobliyah maghrib mah. Waktuna sakedeung. Kalau datang-datang qobliyah maghrib waktu atuh itu maghrib ka isya teh deket nemen. Datang apa deui pisan. Masya Allah. Jadi akhirnya mun sholawatan teh ieu imam nangis nyelikeun anu salat sunat. Geus age qomat bae. Imam nangis nangtung lila mah. Nungguan anu salat sunat. Eta teh kender tah. Apa mun sholawatan teh ieu nungguan anu sunat teh ieu imam geus nangtung bae. Lebih sok wae, lebih utama mana ya geus qomat bae kan gitu daripada habis waktu wajibna. Kuring mah nganggo sholawatan kene teh, age bae maju maju luak lik dirok. Akhirnya undang sorangan pada undang seperti itu karena waktu maghrib ini sangat pendek sekali. Takut tak bisa. Nah, saha salat saha jalma anu salat ba'diyah maghrib 2 rakaat. Nah, ba'diyah maghrib tersebut salatna qabla ayat takalama samemeh ngobrol naon-naon. Nah, pertanyaanna ini kan ya takalama ngomong apa? Ari urang kan tos salat teh solawatan sasalaman Pak Haji. Itu beda meureunnya. Itu mah masih wiridan bahasana salawatan. Karena berdiri salamatan. Yang lago takalam, yang lago. Ah, yang lago takalam di sini ngobrol yang sembarangan. Nah, sebelum takalam, sebelum ngomong macam-macam kan urang mah solawatan salaman terus nanti sholat. Nah, itu kan berarti bahasana belum takalam, belum ngomong yang lago atau yang nganggur, yang sembarangan. Maka kutibata 2 rakaat tersebut bakal dicatat ku Gusti Allah fi illiyin dina surga illiyin. Terus didaftarkeun wah ieu salat 2 rakaat. Catat lagi surga illiyin. Mudah-mudahan orang biasa ke surga illiyin. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin anggota Majelis Asyifa yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, acara pengajian rutin pada malam hari ini telah selesai. Acara atas nama jamaah Asyifa, kami mengucapkan terima kasih kepada Sohibul Bait yang telah menyediakan tempat dan hidangannya. Semoga Allah Subhanahu wa Taala melipat gandakan pahala dan rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Marilah kita tutup acara ini dengan sama-sama membaca hamdalah. Alhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.